Hei, tong hilap kasadayana. Tong hilap. Lokong goblok, halang-halang we batur terliwat. Tolong, tolong, tolong. Lebok tak goblok, kawalat madog awi aing. Oi, aya nu cilaka, oi. Cilaka, tulungan yuk. Yuk, yuk. Tolong, tolong, tolong. Oi, oi, nu cilaka. Tolong. Tolong. Ayo, ayo. Tolong. Mang, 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 aya nu cilaka, mang, aya nu cilaka, mang. Bantuan, mang, bantuan, mang. Ayo atuh bawa ka ditu ah. Ka tukang urut. Yuk. Nya ada tukang urut di sebelah mananya? Tang, tang, tang. Tang? Oh, nya, nya. Ya kunaon ya? Eta labuh di ditu tadi ngala awi. Mang, mang, tulungan, mang. Punten. Punten. Mangga. Saha di eta lah, we kieu gedor tinggal ganggu wae. Mangga aya naon, Kang? Itu tuh aya nu misalnya. Eh, kade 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 bawa bawa bawa. Bawa bawa bawa. Iya. Kade kade jero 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 sok sok. Sok sok jero tah dia. Golekeun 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 sok. Golekeun golekeun. Aduh, aduh. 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 Eh, meuni pohara pisan aing labuh ge mereka dibebeutkeun ieu deuh. Aduh. Kunaon atuh ieu teh budak teh meuni jadi kieu. Tadina cokotkeun minyak lah, minyak lah. Aduh. Gandeng sia mah baju we racing labuh sakitu jerenges. Aduh. Pan nyeri atuh bah. Kumaha sia mah. Dibong kitu ge. Aduh. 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 Lupa wae Aduh. gimana atuh tadina atuh. Aduh. Geus cicing ge sangkeng sia nyengsol sabelah ya kumaha. Aduh. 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 Duh, euy, penting ayeuna teh bagian ngalawanna. Can cager suku lah. Tah kumaha deui kolot eueuh. Geus bae tah urang we. Mantap. Balik ah. Rame lah nu tante euy. Wargana garurisnya Ayo hanya kalau teh. Ye, jangan tas di mana peuting-peuting kalau luar. Lalajo organ mang tah. Tabri dan kaler tah, kaler. Rame rame. Kieu atuh. Artis Hanya hal teh ningali urang jang aduh. Dang Karena wae tuh dah. Aya artis pan. Ya amang rek ka mana kitu ayeuna? Ya puguhan arek ngaronda. Oh saha barudak ka marana nya. Oh, cerpanggih teh di ditu nya eta ureuna. Cirina ge kikitu. Entah lempang kunaon amang kitu. Ih kamari pas ngala awi ieu teh ditenggar. Mang tas naon bisa katabrak kitu eta aing mah duh. Ayo tuh jang bisa rek maturan mah. Oh, rek maturan mah Mang. Bah, arek maturan. Arek, arek. Nya saya teh Mang sok wing nuturkeun. Baik takol. Ini teh nyaho jalan da. Karunya lempang ngomong ini kitu nya nya aduh. Oh, Suku. Ih, rarasaan mah itu salah jalan, Jang. Ih, ka mana Nah, jadi ka dieu, posna di handap, urang ka dieu. Ih, nya itu urang ka handap handap. Boga ulun teh, Jang, amang ngarokok euy. Oh, rek ka. Ayo ayo ladang imang kabagian we. Eueuh dikorek kage. Aduh, nya, ripuh pisan teh ningali sugemakeun. Aduh. Ayo sama Mending ngeunah euy ngarokok teh nya. Hayu arek nuturkeun ka amang ka ditu. Kenapa? Ayo, ayo, takol eta na tuh geura. Meh haneuteun gitu. Wah, aing kalau. Tuh saha euy. Malam minggu. Ah, ini ngaronda ieu mah ieu. Aduh, kayak kopi di. Aduh, kayak rokok. Ah, kacamata nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya biasa ieu, Mang. Aduh. Ah, heho kitu ningan. Capek. Milarian motor, Mang, duh, teu aya ieu. Usaha tadina usaha. Dukanya eta tadi teh nyimpen di luar teu aya. Eh, atuh. Enak usum bangsat, ieu kade usum bangsat. Heeh, aduh, power Mang. Tadi anu celaka bener. Di mana? Eta di pas babakan teh pudunan. Ah. Badit tikungan. Tah, eta di badit Sok sok padukan. caritakeun Heeh. kumaha sina. Ini meragakeun ya, Mang, Heeh, sok. puntennya. Motor. Heeh. Eh budak teh marawa awi, Mang, yo. Tuh di dina pudunan teh yo, tarik teh. Eh sugan teh moal ka ieu. Ari Serepet. pek teh heuh, kasarepet ngeblowing awina teh yo. Heeh. Murah we, Mang, ya. Ka Awi ditu ya tuh teh. awina teh heuh. Terus Nya dibantuan we ka disisikeun. Nah, ari sia jadi nyokot udud nyenget udud ngomong mah hayang udud mah kudu sagala nyarita-nyarita ka ditu ka dieu pabeulit teuing mah. Ngomong hayang udud hayang kopi diuk geus cicing. Di dieu ngilu ngaronda. Aduh, neangan warung kemana ya kieu euy. Wah, kebenaran aya nu ngaronda. Punten ah. Mana? Pami warung di balik mana nya? Jam sakieu mah tos tarutup atuh, Kang. Waduh, Bade meser naon gitu? Bade meser rokok sareng kopi. Aya woi, aya woi. Woi, aya woi. Ngiring atuh di dieu ya. Oh, mangga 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 sok sok Kang. Rokona, kopina. Warung mah geus tarutup da weh kieu mah. Heeh, mun disarap di dieu nya. Di dieu wios kitu. Oh, bios bios. Ari di dieu teh ngarondana poe naon wae, penting naon gitu. Anya aing ngaronda mah atuh unggal peuting ge aya kuduna mah ngaronda, ha? Heeh, Kan aya bagian-bagianna. Pan di dieu mah can kabagean, kan di Nya dieu atuh mah. laporan ka RT atuh. Coba cek di RT. Si Akang ieu bagian naon. Didinya kasup RT mana? Teu nyaho urang oge da pendatang di dieu mah. Oh, anyar pindah. Anyar Oh, nu pindah. kamari mobil loba teh ieu meureun nganterkeun si Akang ieu. Wah, itu saha abring-abringan kitu? Ingkred-ingkred mah asa wau budak teh. Meni ruas. Sugan teh ningali juri. Mang, nyeri teh eta teh Mang, lempang teh Mang. Nyeri puguhan ieu ge amang teh deuh. Da kumaha deui pan atuh da tugas. Loba jelema di pos ronda tuh, loba jelema. Weh, ini asal loba jelema kieu euy. Loba jelema Mang geuningan Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon? Aropi Mang. Ngopi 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 ka dieu ngopi ya. Rokok aya tah ieu tah. Ieu. Ngopi ngopi. Abi diajak ku ieu. Oh, ka dieu. Punten nya. Tangan sia teh. Ih, kunaon make kudu kitu ieu? Goblok ka kolot teh sia. Ayo ayo. Ayo ayo. Moal mah ya tuh Mang eta piraku. Geus sia mah di dinya we asa dieu geus hayang di luhur. Iya iya, kolot ieu ka dieu. Nek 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 nek. Geus rupa wae sia mah. Nah, Mang, ayeuna makan geus pagi jeung ngeronda, uing tiluan rek mulang atuh nya. Rek baraik wae. Heeh, ieu can nepi du, ieu can ieu. Aduh, nuhun atuh nya Jang nya. Nya atuh. Nganterkeun ka dieu. Ah, beh mangga nya. Ayo, Ayo, mangga, mangga, mangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ari maneh meuni kuat ogoan tingon antur-antur ku budak teu era sia ku kumis siga segalangan hui kitu. Ye, puguh pan sukuna ge keur nyeri, pan manggih budak di harareup tadi teh. Emang eta kunaon gitu sukuna? Kamari ngala awi di Tenggar. Tuh mun teu diurut ku di dieu Kang ye budak ye. Geus kumaha meureun moal bisa tah mantog-mantogan Karunya. Peuting kieu. Oh, urang dapat kapaksa urang oge ieu teh ngagantikeun kolot Nu dicaritakeun ieu tah. Heuh, bener si Amang ieu. Ieu. Bengah budak ieu mah. Oh, anu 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 di pengkolan itu. Heeh, di Bahadit. Dekat makamnya. Heeh, kamari teh ngala awi katenggara mah. Awina nang maok jigana meureun. Da henteu atuh pan urang geus bebeja teh ka tukang bogana. Aya tukang bogana di dinya. Jadi mana kan nu goblok nage ka aing ngomong sia maok awi di ditu. Puguh-puguh gablegna ngomong ka aing sia maok awinya sia mah kawalat we atuh sagala hayang awi menta we kudu sagala ngomong-ngomong rek beuli. Oh, pantesan atuh. Jadi kawalat eta teh teh tukang awi jiga namanya. Nya atuh. Yo pan kamari ge geus ngomong awi teh rek dibeuli cenah. Ngan urang teh mawa duit. Ah, ulah diturutan nu pasti teh lain picontoeun ya. Kebejaan aing Generasi mah. muda ya. Hanya kalma paneuri ti heula mah nungtun munding katabrak. Amang atuh aduh. Kolot-kolot mau ka era pisan ih. Aing daripada di dieu diomongan wae. Ayo ah aing balik ah ngoriling wae na mah ngaronda. Ah. Yang ngilu atuh naik nguriling mah. Oh, Ayo ayo kabaningan. Geus bareng ayo ah. Bareng sia lempang kitu keneh oge nu sok hayang sesoranganan sedek jadi jagoan. Anjing hayang pararang keneh. Bareng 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 bareng. Ye, si goblok bakal parasea. Oh iya atuh ieu mah senjata mah atuh. Oh, ieu mah atuh jawara Banten.